q opat hektar lahan leweng di Gunung Karrembi Pemulihan Kabupaten Sumendang poi Kemis petting Kahuruan. Dinarongan Maeeta Senne mucunghul, Dinadangdaunan garing anuka tebak angin. Antukna relawan de telaluwaksa teka pola mareman seneu make pakkakkha Aana, dume lokasi kahuruan bangga di Jugjuku Dinas Pemadam Kebakaran. kewaski itu kayaan leweng di Gunung Karembi Pamulihan Kabupaten Sumedang poe Kemis peting eta sene nga lelentap lahan cukupku anu galing tapi ka ngaremmbe kena bagian akar tangka pinis di eta leweng najan kugsi paremdina pe Kemis pasu sore horeng eta sene teh ngabebelai dina poe kemis petingdinarongan mah eta sene teh asal natinadangdaunan garing anu ka tebak angin tapi kamu cunghulken sene di tambah-tambah -tambah, hujan tacan ngecerek di etalolewak tisa Praktilu bulan Katompernaken jeksanalah seorang relawan Dede Toha lahan leweng se lega opat hektar kahuruan tisa Prakti Lupoe katompernaken relawaan bebarengan jeung petugas gabungan setengahkah pola mariman sene ngagunaken Pakakasayyana Kawaspacul jeungng singkup Alhamillah kami dariiksa pemulihan telah melakukan pemadaman di hutan Karmi, di mana di sana sudah beberapa hari terjadi kebakaran yang menyebabkan sekitar 4 hektar lahan hutan di sana mengalami menjadi terbakar dengan menggunakan alat-alat alat tradisional seperti pacul dan parit api sekitar 4 jam bisa dipadamkan Salila kurang lebih empat jam etasene mampu dipareman satu tas etasene di urugan tanah. Sajuruning itu tepi kaki wari tim gabungan turta relawan bakal sayaga upama sene ngaduruk dei etaleweng. Diki Guntara, Bandung TV.